Ya la kalbin, ya la kalbin syurorah kad tawala. Kasadayana para pecinta, para pengagung, para wali-wali Allah, para ulama-ulama Allah, terutami sanad-sanad keilmuan, sanad-sanad iman Islam, sanad-sanad kasayan-kasayan ajaran nu mulia anu hakikatna ya ajaran teti Allah, nenging teluput tina wasilah, wasilahna ajaran para guru-guru urang sadayana anu diantawisna menyebarkan agama teh nyaeta nu dijarahan ku urang ayeuna ama Eyang Cikung Kurak anu jenenganana Eyang Zainal Alim radhiyallahu ta'ala anhu, mantenanana raka Eyang Amin anu nembe di Cikunewa. Eyang Amin rakana Eyang Prabu ya, Eyang Muhammad Marzuki anu nembe teh ngariung ya sadayana pada putra Eyang Ta'zimuddin. Eyang Ta'zimuddin teh mantenanana tigarwa anu jenengan Mah Arjibah ya, kagungan putra anu nemete. Ari Eyang Ta'zimuddin teh putra Eyang Agung Mahmud ya, anu tos dijelaskeun ti payun Eyang Agung Zainal Arif Mahmud radhiyallahu ta'ala anhu, mantenanana nyaeta ti Pamijahan ti Kangjeng Syekh Abdul Muhyi radhiyallahu ta'ala anhu. Eyang Agung mantenanana kagungan putra ti garwa anu sepuh nyaeta Eyang Ta'zimuddin. Lajeng Eyang Agung nikah ka putrana Mah Pangulu Muhammad Hasan Cipati putra Eyang Dalem Ibrahim Cipati radhiyallahu ta'ala anhu, nyaeta Mah Ibu Kasina radhiyallahu ta'ala anha, nya kagungan putra Mah Acah. Mah Acah ditikah ku Mah Antapani nyaeta Eyang Muhammad Ali ya, nyaeta kagungan putra Eyang Cipaduyut Eyang Raden Muhammad Zarkashi radhiyallahu ta'ala anhu. Ari kurun kurun ya Eyang Cikunewa ya, Eyang Cikungkurat Eyang Amin eta di atas kurun ama Eyang Cipaduyut ya, di atas kurun ama Cipaduyut sekedik, jadi sama sakene itu, jadi ninggang nate ya, akang gitunya ninggang nate eta ama Eyang Cibabate upami nyebat ka ama Eyang Prabu teh Kang Marzuki nyebat teh dawan Eyang Cibabat ka pun bapak ka apa Kang Marzuki waliullah surat itu. Nah iji waktos Eyang Cigonewah nyata Eyang Prabu suping ka Cibabat, Eyang Cibabat ngadongengkeun ka pun bapak dina bulan puasa surat teh Kang Marzuki sumping anak garwana siang itu kadieu ajeng ka amat teh nyuhunkeun ya ka amat teh naros ke masalah suruh Kang Marzuki aya carana lamun hayang ka pamajikan hayang ngajima gitu bulan puasa tapi ulah kiparat anu dua bulan ya puasa tului ayah carana teu ajengan saur Kang Marzuki ka ama diwaler ku ama teh saur ama cibaman
akan tenan ayah. Tuh, tuang kelawai. Serat, siang. Lajeng dipang masakin ke garwa eyang si babate. Lajeng tuang. Biasa tuang. Hati ngalihina teh, gitunya. Terus tuang teh lajeng disaibikin kamar ke eyang si babate. Ya gitu. Pun siang ima Ramadan. Dugika ka kuping surna teh ya. Di luar dugika ka kuping mah dilebet kamar teh cenah di luar teh surna teh. Ah, hayang dadauh hayang si babat Kang Marzuki waliullah surna teh. Jadi akang. Dan hayang Prabu Rai Raka sareng hayang Amin sareng hayang Cikungkurak. Ama Cikungkurak mantena nyobat tiluan masantren sareng nyaeta sareng ama Eyang Zainal Abidin nyaeta ama Khalifah Mahmud ama Khalifah teh ya. Lajeng sareng itu tuh Mama Sadang Sayati nyaeta Eyang Muhammad Yasin ya tiluan murang kalih keneh ah lajeng itu tiluan teh kagungan kitab doa tinu janten rama teh yang agung ngan candi puasaan eta doa teh ari seurna eta punika-punika teting sakumaha ngan aksarana aralit ari gede na kitab segede kitab munjid paranti punika paranti anu urika paranti anu doa na teh paragi ngapung, paragi ngalengit, paragi ahas, paragi segala rupa, gitu. Segala ayat. Ya, rek angkat Mas Andren. Rajeng tiluan teh dileuweung ti Is Garut. Mariung sararea baru dakungkul. Ieu urang. Ieu teh geus boga buku doa, ieu kitab doa. Tina jadi kolot. Pancan di puasaan. Can mati gitu, dah can di puasaan. Tak nah, aku malah mun ayeuna urang memeh init ka pasantren. Urang nyen perjanjian heula tiluan. Saha anu geus mati kabehanana nu aya dina kitab ieu masing-masing kabeh geus mati doana geus jadi kabehanana maka meunang nuluykeun ka pasantren. Tah eta lanceukna. Ya. Jadi mun can mati na jadi hiji doa, can mati teu meunang wae ka indit ka pasantren sina mati heula. Ya. Jadi saha nu pangheulana nepi ka pasantren eta lanceukna. Jadi itu perjanjian tiluan barudak bolong nungkul sadayana pada gaduh kita doa teh. Ya. Burber mati luan teting di mana tarapakna teh. Ya. Eyang Cikungkurak, Eyang Amin, Khalifah sareng Sadang. Eyang Sadang. Nah. Terus kitu jadi weh sararea. Tuh. Lajeng weh cenah angkat ka pasantren. Ternyata ama Eyang Mama Sadang teh tos tujuh sasihan cenah di pasantren teh. Leuwih ti heula. Matihna teh leuwih ti heula. Teh tetep tujuh sasi yeuh mah jol nu duaan bareng matihna teh. Jadina doa teh eta Eyang Cikungkurak sareng Eyang Khalifah Mahmud ku sabab isin. Gitu. Itu lanceuk teh jadi lanceuk ka Mama Sadang saya teh. Nyan saurang kitu Eyang Prabu mah katingalina ku santri teh katingali aya macan lodaya asup ka pasantren ku juru atuh sa pasantren tuju bus ka kamar Mama Sadang ai bus ka kamar Mama Sadang ai Mama Sadang nuju nyerat cenah hanya nanti bus macan digigilna aya macan ai ku sejen maka tingalina macan ku Mama Sadang teh Mama Sadang sasaurat tong kikituan cenah surat teh jong-jongnya macan, atuh itu biasa deh, sasalaman, akang. Ari ama
cikungkul ngalengit ya teka tinggal iku sararea bus ka kamar ai bus ka kamar teku katinggal cenah ku apa sadang teu nu ngalengit katinggalir atuh ge kitu an sadang ai teh sasalaman akal tah ge